Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bapak Ibu anu kusim kuring dihormat dimuliakeun ku Allah. Desa Langansari dan semua warga yang ada di desa juga PC Pamentuk, alhamdulillah pagi ini saya dapat bertemu kembali. Walaupun sudah sering bertemu, tapi tidak perlu merasa bosan, karena setiap bertemu dengan orang-orang soleh akan selalu dibukakan pintu-pintu kebaikan oleh Allah. Ya, misalnya masa hawe saya isi ibu bapak menganggap simguring bagir saya, tapi saya menganggap yang hadir semua ini adalah orang-orang baik. Dan setiap malaikat akan selalu mengamini apa yang kita ucapkan di majelis ilmu ini. Jadi ibu bapak menuju cari kieu teh, urang nyarios naon teh, yu'amminuna malaikat, diaminan ku para malaikat, hatta yakhruja minal majlis, sampai nanti kita keluar dari majelis ini. Ketos bubar ti dieu ka karang kitu. Allah ataupun malaikat ka urang benten ngaminanana. Salami calik di dieu mah ibu bapak, naon anu ku urang didoakeun, naon ku urang didugikeun, yu'amminuna malaikat, ku malaikat diaminan. Amin, amin, amin. Tah sok tinggal. Gigirin urang kali, gigirin urang di sanak ngaos. Ya Allah, sing soleh pun anak diaminan ku malaikat. Ibu anak caroge cekal, lejen caroge. Nih, sing pagi di silesot. Dari dicekal ku ibu teh dipantu, kemudian doakeun ka Allah, ya Allah, sing lasik, sing sehat, sing digampilkeun rezekina, sing soleh. Kena teu kudu diaminan ku salaki. Lamun salaki ngabetem wae malaikat mah ngaaminan. Ku ibu tong diceuit ngabetem wae didoakeun teh. Kan ieu. Bapak juga sama. Kenapa? Karena semua majelis-majelis ilmu itu tidak akan lepas dari pengawasan para malaikat. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, surat Muhammad ayat 7, bagaimana kita menjemput pertolongan Allah. Bajami bu, pelayan iya pak jami, ayat pasti peryogi, bantosan jami, mentong boro-boro sarang Allah, jami jeung jami wae butuh. Kenapa? Kalau manusia sudah tidak membutuhkan orang lain, berarti dia ada ketakaburan dalam dirinya. Tong bujeng-bujeng ibunya ya, ayeuna anu berat. Urang wae seuri eueuh batur mah masalah. Walau sok seuri eueuh batur. Nya, ibu ya bapak ge lempang bae seserian sorangan kan teh. Nah, eta aya kunaon cenah? Kamari mah rezeki tuh, tinggal. Kenapa? Karena butuh orang lain, butuh teman, apapun butuh teman. Begitupun kita punya masalah. Semakin dia dekat dengan yang maha penolong, An-Nasir. An-Nasir itu siapa? Allah. Maka dia akan cepat ditolong ketika ada masalah. Nah Ustaz, dajami mah keperluan natilu. Kenapa? Ada yang 3 dibutuhkan manusia. 1 keperluan lahir, 2 keperluan batin, yang ketiga keperluan intelektual. Itu dibutuhkan oleh kita setiap hari. Mata urang bapak-bapak ibu lamun jauh sareng An-Nasir anu sok nulungan ka urang moal tiasa. Kamari tinggal aya jami ngajerit, ari eueuh nu ngadengit. Kenaon tarik tarik teh ngajerit, tapi begitu ada orang yang ada di pinggirnya, maka dia akan ditolong. Untuk itu kita akan mencoba Ustaz dengan wae anu bakal mukakeun panto-panto pitulung Allah. Saya berdoa untuk jamaah yang sekarang juga menyaksikan walaupun dia live streamingnya di tempat gempa, karena ada yang WA kepada saya, Pak Ustaz saya di tempat di posko gempa, tetap menonton hari malam ataupun hari Minggu, dan kita pun bu didoakan oleh mereka. Urang didoakeunnya aranjeuna gini ngan keur gempa ge lalajo keneh hoyong ngaji. Ari urang nu gempa ari urang ngaji teh batur wae tinggal keur gempa wae hoyong ngaji gitu teh.
Nah, cinta iya itu diberi naon ku Allah teh ditulungan kene. Dia kemudian tidak berpikir itu begitu. Bisa doakan ya yang ada di posko semuanya yang sedang nonton. Mudah-mudahan semuanya sehat. Kemudian cepat mendapatkan rumah tinggal ya. Itu aja yang mereka butuhkan. Mereka butuh itu sekarang. Ya. Ayeuna teh dugikeun ka anu nyarios abdi mah hoyong uwih di kabumi we cenah Ustaz. Teu hoyongan naon. Nah, begitu. Baru urang geus boga imah ngadon layar ti imah. Ini sih, batur semoga imah yang boga imah urang ya. Ngadon atau aplokat we. Ya, itulah. Jadi sesuatu nyala rambung ini teh jelema teh. Sesuatu nyala rambung. Ya, Ibu, Bapak, bagaimana? Karena ada 3 kebutuhan yang kita butuhkan. Satu lahir. Contoh paru-paru. Dia perlu suplai udara. Kalau tidak dikasih oleh Allah udara, orang mau bisa ngarenghap. Saturasi oksigen akan rendah dan orang bisa meninggal dunia. Ketika terjadi penyakit yang menyebabkan saturasi oksigen dia itu rendah, Bu, masuk ICU, Pak, kemudian diinkubasi, lalu kemudian apa? Dia meninggal dunia. Kenapa? Kita butuh bantuan dari udara ini agar paru-paru kita itu apa? Berjalan. Sok tinggal Ibu, iya tinggal. Iya teh. Namun teu aya dipasihan ku Allah nuki paru-paru urang eureun. Ya. Ini enak ya tinggalnya siga di jalan. Ya. Ya, di jalan di sisi jalan. Ya, di sisi ya, di kebun awi. Tapi alhamdulillah, di mana kita akan menemukan coba? Cari ke luar negeri, cari ke Eropa. Sok tinggal aya pengajian. Udah sisi walakir. Nah, ayah. Kenapa? Karena akan itulah yang harus kita nikmati. Kita hirup udara dengan nikmat. Kenapa? Karena suplai udara ataupun paru-paru kita akan bergerak. Saturasi oksigen saja kemudian direndahkan oleh Allah. Maka oleh Allah diambil rohnya dan oleh Allah kemudian diwafatkan. Dan kita di sini diberikan pertolongan oleh Allah. Penghirup. Sok Bu, kenbaik di gurun urang, kenbaik. Ulah ditahan. Ya, kena tenanawan. Sabab naon da ieu mah anugerah di Allah. Jantung perlu darah 24 jam tidak boleh berhenti. Dia harus terus dipompa jantungnya oleh darah. Hentikan oleh Allah ataupun darahnya, maka jantung itu akan bermasalah. Kemarin ada teman tuh. Kemudian apa? Tos diring sebelah jantungnya. Ustaz, doakeun abdi cenah. Abdi nuju diring di ayeuna nu ka sabaraha anu ka 11 jadi lobakeun. Sungguh senada abdi tugas pinanon padahal barang tuan teh abdi teh apik cenah tinggal tuangan para nuangan anu minyak-minyak cara tuangan anu ieu Bu obat sehat dina sempurna. Saya tahu orang itu tapi kamari diri sabelah buka di mana penyakitna teh cing teh loba pikiran cing teh da teu mikiran naon eta cing teh katingali da biasa naman tina pikir lamun teu dina tuangan mah pan obat sehat lima sempurna henteu teu mikiran naon cenah abdi eta aya sugan di bumi pemikiran bodoh eta. Itu jadi artinya apa? Ada semua. Akhirnya ku Allah itu dipasihan. Kenapa? Suplainya itu dihentikan oleh Allah. Jebret. Kenapa? Jadi jantung kita perlu suplai darah, perlu pertolongan dari Allah. Ku Allah dikitu ngajinten ieu teh kasih darah teh kana jantung diputer. Urang mah teu apa di jalan kumaha. Biasa ngarenghap, biasa urang tinggal buka itu ka dieu karena apa? Karena kita ada pertolongan. Kebutuhan lahir kita itu sudah ditolong. Inilah yang disebut dengan pertolongan Allah langsung. Otak perlu oksigen. Berhenti oksigen ke otak kita, ibu bapak akan berhenti berpikir, akan berhenti kita melakukan aktivitas ataupun otak kita. Maka otak dia periogi oksigen tadi, lamun teu aya jangar, migrain, vertigo, kanker otak itu karena kekurangan oksigen ke otak kita. Jadi kan kaya jamaah, Ustaz Abi tetiasa hulai tos 2 bulan, abaya tetiasa hulai 2 bulan. Terus dicocokkan ku paku itu. Dipayo sekali ada penyumbatan di urat yang suplai oksigen ke otakannya tersumbat. Eta teh tiasa heula itu lamun oksigen kana otak teh lancar heula 2 bulan teh tiasa. Ayeuna teh tiasa heula disuntik. Sakali nyuntik 5.500.000. Jebret disuntik heula sakali, tapi anger we nikmatna heula disuntik jeung alami. Beda Ustaz. Naon bedana teh anu disuntik mah bari mikiran duit. Anu alami mah teu mikiran duit, asal haja atuh wae we. Masa sarjun kuring bari naon deui atuh ieu teh.
mata lamun ditaruh ibu ari saroge seueur artos cenah salaki abdi mah tara boga duit bilang heula wae. Tinggal itu geuningan aya heula 5.500.000 dua kali heula 10 juta atau 11 juta berarti lamun salaki 10 kali heula sapoe sabaraha 55 juta. So hoyong salaki loba duit tapi teu wae. Tapi hoyong anu wae tapi tara boga duit. Tah eta hoyong anu usad abdi mah saroge teh loba heula loba duit. Doakeun ku ibu, doakeun ku sadayana. Kenapa? Karena ini, itu baru soft oksigen, belum lagi ginjal. Ginjal perlu suplai air, yang itu setiap hari harus masuk. Berhenti saja suplainya, manusia akan gagal ginjal. Ku Allah tuh diputerkeun caina tadi. Liren ya bu tinggal, ku Allah teh kitu. Mata naon deui atuh kebutuhan lahir kita itu kalau tidak dibantu oleh Allah kita akan. Maka alhamdulillah kudu syukuran da eta. Belum lagi tuur aya sumsuma. Sumsumna aya masalah, nyeri tuur. Ya, ngaji tekor pula tuh segala tinggal sedak. Iya, tekor pula ngaji tinggal sedak ya. Hari Senin 2 jam kuat, hari ngaji enggak. Iya teh kumaha? Kenapa? Sudah dikersakeun ku Allah teh. Iya peryogi ramo tinggalnya lamun ku Allah teh dipasihan bu. Naon apa syarat-syaratnya ku Allah digerakkan. Semua itu lahir ada kebutuhan yang kita lakukan. Yang kedua, kebutuhan batin. Peryogi bahagia? Peryogi. Sekali-kali sedih peryogi. Lah? Apa? Peryogi sedih bu, sekali-kali? Peryogi. Ngarah apa? Kumanya bagja. Makanya saya pernah menerangkan, lamun aya jelema nyeri HP bu, mau ngarasakeun kumaha nyerina HP, lamun can pernah nyeri HP. Sok kudu nyeri heula hate urang hiji waktu bakal karasa kumaha nyeri hate engke di mana ngabejaan batur ge urang geus apa nyeri hate teh kitu neng ma diker pernah nyeri hate teh ieu pokona karasana belah mana mah nyeri hate teh pokona mah di dieu tah belah dieu teh bahana pokona mah ieu ai mana nyabak ieu jadi artis ge nyabak ieu lamun nyeri hate teh cenah. Makanya begitu, tadi mah ataupun kemarin saya ngaji, ada ibu-ibu, dia pintar bu, dia dokter dan nanya, Ustaz, kenapa rata-rata Indonesia katanya itu terlalu gempa pada bulan Desember, Januari, kenapa? Iya betul, secara teori ilmiah adalah apa? Karena emang bulan Desember rawan gempa. Bulan Desember, Januari itu begini bu, siklus air hujannya turunnya lagi lebat. Dan artinya pergeseran tanah lagi hebat pak ini. Makanya itu bulan Desember. Anu kadua aya lagu Desember kelabu. Nah iya. Kami sok nyarani eta, nanti Desember kelabu. Teh kitu lagu eta atuh suntuk. Ya. Sok atuh ngalagu nu rada bunga Desember teh. Tah lagu eta nyebutkeun kajadina dilagukeun ku kabehanana. Jadi unggah Desember Januari Indonesia. Nah, atau mungkin itu masalah lagu, lain salah lagu, ngan lagu, nah beresapi, dah lagu, mabuk lagu beresapi, pak, eta teh, sok kajaragian di nahiru, sok ya tinggal di ayat salah alamat, ayat arti, salah kina, salah wae, iya, seperti ditangkul ngarangan, dan arah apa, salah kina, salah alamat itu salah kina, salah alamat itu, badongan salah alamatnya, Betaria Sonata, tanyanya nana. Pulangkan saja kepada orang tuaku, kami balikin ke salakina. Itu kan kaya arti ngalaguna termiskin di sedunia. Aina teh ngontrak ngapa? Saat babonganna mata nyanyi teh sigina anu naon anu jadi rezeki kanggo urang. Walaupun sebetulnya mereka nyanyi itu dibayar mahal, tapi sok kajadian dina kahirupanana. Bujeng bu ngadoa nyanyi wae ari di hatean mah eta teh giningan bakal kajadian. Tahyin disebut kebutuhan batin. Sedih perlu, bahagia perlu. Kemudian ada orang yang dia merasakan sesuatu, wayahna we da urang boga hate, aya batin. Banyak hirup di alam dunia teh aya pernah ngarasakeun kitu. Wayahna we. Pak Ustaz abdi menuju Palawan teh asa cinta teh, asa glowing. Nah, ini semoga salah ki abdi geus asa kieu teh. Tuh, karena apa? Wayahna we da baru coba di mana ku Allah teh tadina mah keur Palawan belum bebas pikiran geus aya salaki mah buatin aya kieu wayahna we
hati jeung batin diuji ku Allah. Kenapa? Karena ada kebutuhan yang kedua disebut kebutuhan batin. Nu katilu ada kebutuhan intelektual. Apa intelektual itu? Kebutuhan untuk menerima ilmu. Peryogi ya. Jangan cara nyari ilmu mah bu babari toho, babari pikun. Mata sok paksakeun bae teu ngarti-ngarti ge kumaha engke we. Basa kape ngajina ayeuna ngartina mah minggu hareup. Laras eta teh, tengah babisan. Dan Allah betul ada orang yang Ustaz Abi mah nu sakit kamari namanya ngarti teh cenah Ustaz rangkeun ieu ka minggu ayeuna ka karaka hartina teh. Tapi anu minggu ayeuna kumaha mun kamu sakit taun eta teh. Ngaji ya gitu. Laras, kenapa tidak setiap materi yang disampaikan itu langsung orang mengerti? Tapi kita ada kebutuhan intelektual yang tidak boleh berhenti. Makanya setiap hari kita berdoa begini. Rabbi jibni ilman warzuqni fahman. Berarti paham itu adalah rezeki. Rezeki paham ya. Sebab ditambahan ilmu tapi can paham can jadi rezeki. Namihan we hapen diajar teh, nepikeun ka gelar teh ngaberek teh, tapi ternyata dia tidak paham ilmunya, berarti belum jadi rezeki. Tidak sedikit orang yang banyak gelar tapi mencelakakan dirinya dan orang lain. Maka saya simpulkan, intelektual, otak manusia, ilmu manusia lamun teu dipake dua, eta ilmu teh bakal dilakakeun dirina. Hiji, ilmu bakal nyilakakeun dirinya secara intelektual apabila dia semakin banyak menuntut ilmu tetapi dia semakin rusak amalnya. Yang kedua, semakin doraka ka inung bapana. Awas, lamun budak disakolakeun tapi jadi leuwih doraka ka inung bapana, ieu ilmu lewat sakola teh ngaruksak dirina sakitu. Dajami mah lamun loba nyar ilmu, hiji kudu loba beuki soleh, na kadua beuki bakti ka ibu rama. Itu yang terjadi pada kita. 3 kebutuhan ini Bu selalu hadir Pak dalam kebutuhan kita sehari-hari. Lahir, batin, intelektual. Pengleren urang anu tilih ieu. Ustaz, bejami sok aya masalah atuh abi teh. Bintu-bintu di aya we. Makanya hari ini kita menjawab persoalan itu. Kalau dalam bahasa yang lebih keren, judulnya The King of Problem Solver. Bagaimana kekuatan memecahkan masalah kita. Ayang urang kali lompat, budak di lompat tadi itu, tinggal. Begitu lompat, budak si tajong, kok sewa di itu, inung bapana di dia. Kira-kira, lamun budak eta bu bade dijungjungkeun ku ibu ramana peryogi waktu tuh. Peryogi Pak, non margina, sama budak di itu. Iya, ada jauh, mata cikin. Bapak itu si ada itu sinaraga, kan labuh. Si atus sakumah itu agak gelas ngahudangkeun. Saya sudah jauh jeung ku bapak. Lompat heula ka ditu. Tapi lamun murang kawina, anjeunna labuhna digigireun moal di kitu we. Kartos masa ciguri. Ieu teh Allah teh di dieu. Lamun urang ngajauhan, di mana aya masalah, Allah peryogi waktos ngahudangkeun urang. Nah, meuni hese wae dihudangkeun ku Allah teh. Terjauh dinu ngahudangkeunana. Dalam mencatat mah moal langsung digugahkeun kitu. Sok sakit itu gerak kahardi biasa. Ya. Aku sampai kahardi kena tiba. Saya masih ada contoh. Ayo kita kahardi. Insan banget. Nah aja dicontoh dengan babari kahardi. Mesti contoh teh kahardi pun. Sok sakali deui Pak. Sakali deui bunyi. Murang kali hidup dilahun ku ibu. Terus cilik di mana yang men. Langsung dipagikeun. Langsung mualilah non sababna da keur dilahun budakna. Tapi lamun budakna di ditu ini mah keur nyeuseut hadi. Alas ya budak cerita lompat ka ditu. Kemudian perlu waktu kan. Sabaraha ngaceritna budak, mungkin 2 menit, mungkin 1 menit kumaha perjalanan. Tapi budakna di dieu mah teu kudu memenitan, detik. Nah jami teh dihudangkeun we ku Allah. Lami ustad abdi teh diguakeun ku Allah teh. Bongana jauh teuing tinu ngagugahkeunana. Sakitu we enteng. Atuh lamun loba masalah teh sing caket jeung nu ngagugahkeunana ulah tebih teuing. Lamun tebih kumaha? Wayahna we. Teu beres-beres abdi teh hidup teh. Lain teu beres-beres jauh tinu ngabereskeunana. Kan jami teh usaha teh anu buragun cerik aya anu bulian aya.
Ieu mah kabar we buncoy. Mun ieu ngaburialan rezekina teh. Nah, usah eta mujami teh asa buburialan. Tapi sebenarnya ku abdi katingali tah deukeut jeung Allah teh istidraj ngaranna. Tapi nu ieu mah caket cenah abdi teh cenah siga caket padahal anjeun teh jauh. Sakit. Nah, bagaimana agar pola itu? Makanya di sini kita akan belajar pola menjemput pertolongan Allah. Intan surullah yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Kalau Anda menolong Allah, Allah kasih dua. Satu, ditolong ku Allah langsung. Nuka dua, ku Allah bakal dipasihan kekuatan dina hirup. Jadi urang mah hiji, ku Allah dipasihan dua. Hirup bakal kuat, ayeuna naon ge. Da teu enteng itu Pak, aslina teu enteng. Tong bujeng-bujeng gaduh masalah abot. Anu leutik wae urang sakeueun aya budak aya masalah, da eta teh ya Allah menyasa ka dieu teh. Saranteng kana urat sagala. Apa yang harus kita lakukan? Ada 4 poin. Nah, termasuk nanti kita pada masa-masa sekarang yang konon katanya Indonesia ini menempati peringkat kedua sekarang negara yang akan mengalami gempa berturut-turut. Tuh tinggal singguri mah ngabelaan ka dieu tinggal teu Solo. Singguri ngabelaan ka dieu tah dionan kulangan sari mah ka dieu dijugrug. Nanya ka jamaah tuh ka Solo mah teu disumpingan ku surina da teu diana. Ya. Itu. Nah, apa yang menjadi ataupun apa langkah-langkahnya? Yang banyak cawioskeun kalau kapan saja teu ini sehat lah, mudah-mudahan sehat panon poe teh. Sanes nu urang panon poe teh, bijilna ge kumaha Allah we. Ari geus bijil, cenah waka bijil, kita deui sakedeng di atus 7:30 geus beres ngaji. Teu biasa kitu da cek Allah teh kudu bijil ayeuna. Nya, sakapung mah ustad nu kapanasan ti heula ngaji teh. Tah ayeuna ustad ada ieu jamaah ti heula, kali-kali we atuh. Ya. 2 tuh, ada 4. Pertama, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Hiji, bereskeun sabar. 2, bereskeun shalah. Nomor kahiji, bereskeun sabar. 2, bereskeun shalah. Nomor 3, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ketiga, jelema nu bereskeun salat jeung sabar bakal caket ditulungan ku Allah. Ustaz abdi teh apa wae ari sabar teh kumaha teh? Da ku ustad geus pada nerangkeun ieu teh cenah. Tidak satu keharti wae da sabar mah inda sadmatil ula. Begitu ada sesuatu yang kena kepada kita, maka pertama kali kita akan merasakan sesuatu di waktu itu. Jadi langsung contohan deh ya. Geretuk cara ge pupus. Geretuk Pak bojo bupus. Hese Bu rek dipapatahan aya nyusumping. Ibu sing sabarnya, sing tawakal ka Allah. Allah langkungnya cenah. Ka bapak matak dicanak ge ibu bisa nyarita kitu ka dieu nu ngalamanana mah beda sok engke ge digantihan ku Allah kudu laku ganteng teu butuh da disebut da butuhna ge nuruneut tapi bagusnya da ngeureuh cirik eta teh sakitu geus urang teh dipapatahan ki kirana Pak bapak teh sing tawakal ka Allah cenah keun wae sing sabar naon keun bojo mah Allah langkungnya dicana ku Allah keun ge di aya nu leuwih geulis da teu biasa teu bisa cek si bapak sok pamajikan mana nu dicokot ku Allah teu ngarasakeun makanya betul as-sabru inda sadmatil ula teu enteng mamatahan jami nu keuna musibah teu enteng panas urang kali ku Allah cek urang teh Allah langkungnya ka ibu ka bapak teu bisa 13 tahun himkuring mayunan jami dikantunkeun ku putrana dugikeun ka ayeuna siramai we umun ngiring ngaos dasar nutur-nutur ngaos ngiring budakna teh sok ditungtung-tungtun ngantunkeun pas 13 tahun siramai we lamun ngilu ngaji nah ibu can leungit keneh tah can ustaz kabayang keneh asa nungtun budak oh iya geuningan kitu sabar mah kumaha kabutuhan kahartos ibu bapak butuh naon sabar bakal muncul ari teh anu ari jami nyarios anu teh kabutuhan urang mah anggar we teu muncul kasabaran eta teh
Tak tinggal. Butuh naon ibu? Ya, oke sabar bakal muncul ngalira. Makanya al-hajatu tumitul as-sabr, bahwa orang ketika disebutkan kebutuhannya bakal muncul kasabarannya. Da urang ge apa? Sabar teh. Ngan ieu praktekna nu hese teh kudu kaalaman heula. Ya. Makanya ibu bapak biasakan itu. Biasakan dulu, kena heula. Karena lamun aya nu matahan ka urang teh, tak ieu heula olah heula dina diri. Kenapa? Karena kita tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi pada diri kita. Sakalian tong boro-boro leungit budak. Sakalian ngaji senal leungit hiji ge urang teh langsung ka DKM. Manawi aya kain sering langkung. Aku senal leungit hiji cenah. Pedahna tanggal waler. Naon urusanana jeung kain-kain Bapak. Ya. RT namanya senal leungit hiji Bu. Deui ngaji bae kadinya abdi sedeu daging kurban mah. Nah, atuh ting sabar we atuh. Tuh tinggal ngabatur di darah di ari abis itu pada abis sok ngaos kadinya. Moal ngaji deui kadinya. Eta meuni kitu. Tinggal ka masjid ieu sarua teh dibere. Moal ngaji, atuh kabehana masjid teh mere moal ngaji atuh. Bukan begitu. Tuh sing sabar, sabab lain diantep buat teuing eta teh kaliwat. Sakal tunggu aya tatangga hajat. Itu ulah misalnya sakitu tatangga lain bisi poheus sumping we kadinya damanya atuh manya jelema apal ka urang moal dikukumaha ibu abdi puntennya tadi ulang gitu dan ayang tuang gitu ini tinggal cari pakit ya tuh Pak ya inilah mungkin nilai-nilai itu. Yang kedua, bereskan sholat. Saya sering kali menyampaikan di mana-mana lamun beres sholatna sok beres seluruh pada melanana. Kalau beres masalatnya, beres sadayana. Makanya Pak, bantu pertolongan Allah dengan sabar dan sholat. Wasta'inu bis-sabri was-sholat. Tapi kadituna kumaha? Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Wayahna berat kajaba pikeun jalma nu harus. Tah eta nu kahiji. Sok urang biasakeun ieu nya. Urang diajar sareng Bu, Bapak urang diajar sareng. Jeung sim kuring deui teh nuju diajar. Tantang tu musibah itu kena ka urang lansia. Tantang tu. Makanya hidup itu harus seperti akar, tidak terlihat tapi menumbuhkan. Ulah urang kabehanana jadi buah, bisi naon? Bisi engke lamun jadi buah kabehanana moal aya buahan lamun akarna eueuh. Ya. Ari mah hayang jadi barwah sadayana, hayang digaluhur kabehanana. Ari akarna teu aya. Kene urang nu jadi akar we. Kan baik teh katingali ku batur ge nu penting katingali ku Allah. Ya. Aya geuningan ibu-ibu nu dipotona teh cara hayang katingali ditukan. Ibu atuh teh dikapain? Ali. Ibu mah cenah isieun katingali ku nu sanes, atuh keur naon dipoto ngumpet. Teh aya geus nu teu sengaja ditukan we kieu. Atuh tong ngumpet ngarang ge dipoto teh ngara katingali beungeut. Alias nu usah disiria. Yang disiria ting teh bade moal mun cenah geus sakieu sakali dipoto teh sadulah beungeuna teh. Jadi bikin ka ayeuna ngajina aya we Bu. Khusus spesialis dipoto bari ngumpul. Si ibu teh sabar we. Mun teh hayang sugan kumaha aya deui kitu. Aya deui jami teh tunggal papang sok suntan. Nah, kan kasih mah itu salah. Dibeber itu teh. Kita ide musra deh kakaraha bae. Kusun kuribu lamun teu sabar kawayahna we. Dan bae ari lalaki mah ieu geus aya yang suntangan. Ya, ari ini makan lebih hampura ku Allah. Ieu 17 tahun. Beda atuh beda. Iya, enggak usah lucu aya. Jangan aing. Tah eta ibu. Kumaha Ustaz? Wayahna we. Da jami teh sami sadayana. Muka dua. Man qara al-Qur'an harfan falahu hasana. Ternyata dalam hadis itu oleh Rasul dikatakan, siapa yang dia membaca Al-Qur'an maka satu huruf satu pahala. Ternyata kata Imam Ibnu Hajar, hasanah di sana adalah pitulung Allah. Ternyata Pak, huruf Quran yang dibaca teh bakal nulungan setiap masalah nu urang di payuna.
pangyan atau para nabinya upami anjeunna gaduh masalah teh langsung diwangsulkeun deui kana kitab-kitab dan sampai mereka menyatakan di hadapan Allah, tidak ada sesuatu yang aku tidak akan pernah membuka catatan kecuali catatan yang sudah diberikan olehnya. Sabayang kuring jelema utara muka-muka Quran tamu. Di mana gaduh masalah? Moal beunang. Makanya nanti ada sebuah program, dia buka Quran, ayat mana yang dibaca, setelah itu dia akan menemukan solusi di ayat itu. Itu ada yang seperti itu. Ini teori ini sudah dilakukan di negara-negara lain. Jadi ibu baca Quran, si orang gaduh masalah, Quranna mushafna di dieu Pak, bukakeun begitu breh ayat naon. Lemar kahiji, lemar kadua, nu mayuna kieu engke baca nu kahiji ayat nu pangpayuna naon, engke jeung ayat anu paling dieu naon. Engke teh biasana di nu dua catatan mushaf nu eta teh sok aya masalah nu dipayunan ku urang. Solusina aya di dinya. Solusina aya di dinya. Tapi ieu masalahna maca Quran can bisa. Wah, hayang ustaz abi teh geus apa geus 50 genep karek Iqra hiji. 50 genep Iqra hiji grabe eleh ku budak 5 tahun geus Quran. Kemudian diajar we terus Pak, Bapak, Ibu, ternyata apa? Kata Ibnu Hajar yang disebut hasanah dari baca Quran adalah pitulung Allah. Sok biasa ya. Maca WA mau ngapoe. Nah, muka FB mau ngadetik. Muka IG mau ngadetik, malahan aya nu keur populer ayeuna TikTok waktu. Maca Quran ini asa berat sa ayat ge. Cobian emut keneh tadi anu dibangaskeun ku ustad pangpayuna surat naon? Surat naon? Muhammad ayat 7 tuh eta. Kitu we nuturkeun mun aya nu balikeun nerangkeun ayat nu eta teh ibu ge sami tuturkeun dina pikiran urang. Oh sugan we pahalana sami. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Da apa we di dieu mangsul di dieu teh urang bujo napa cek ustad tadi surat Muhammad ayat 7. Bapak lamun aya masalah tulungan heula Allah, ku Allah bakal ditulungan, malahan ku Allah bakal dikuatkeun dina mayunan masalah naon wae. Kenapa? Ayat Qur'annya ada. Yang pertama adalah apa? Baca Qur'an. Walaupun ini sebagian ada orang yang senamanya boga masalah ku maca Quran, cobian heula dalin masalah nenangkeun pikiran jeung hate, engke bakal dibuka Bu sagala kahirupan urang. Buka dulu. Barang siapa yang menolong orang, maka oleh Allah akan ditolong. Biasakeun nulungan jelema. Lamun aya pitulungan teh minimal, lamun teh mere ngadoakeun sakitu. Malah lamun aya jelema sok sedekah, eta teh sok sae. Da hirup mah sapotos ieu tinggalnya mun aya bola kasih alungkeun Pak kana tembok eta balik deui ka urang. Tah teori mantuan jelema. Alungkeun beuki tarik ka urang. Mun ngalungkeun anak ieu eta balik teh lamar gitu. Aya rek nulungan batur. Tarik ke jebret ngarang teh balik kenapa? Karena begitu teorinya. Nah, itu teori sedekah jeung teori nulungan batur. Lamun urang tarik nulunganana, tarik ditulungan ku Allah. Lamun urang lambat nulungan batur, bakal lambat ditulungan ku Allah. Kitu. So kalau ngadedot, kalau ngumpah. Nah, kucing lalumpah. Ya. Kalau pantoh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibu, hapunten abdi nuju nyayur. Manawi yang abdi kali teh kirang uyah. Oh, seueur uyah. Bisi kirang abdi ge korong asli. Jadi kan yang korongnya tahu bisi tersanten. Nah, bakatin ku bageun. Anu teh ning atas korongna wiosna. Ieu mama peryogi uyah, dikeun uyah. Bu uyah na tak sakieu tapi buatin ku Allah. Ningali saimah bakal nikmat ngadoakeun kabehanana. Mama, ari ieu tadi pan teh aya uyah tapi sineng tatangga mah di era-era bulan ku boga duit, hari teh kumaha didoakeun ku budak sadayana. Kitu. Ketrok aya tamu, sumping ka urang. Assalamualaikum, Ibu abdi kalersan nuju nyayur ya teh. Aya kakirangan, kirang naon cenah. Ya abdi teh cenah sayureunna can aya. Samarana can aya cenah ieu teh. Tapi ieu mah lain kakirangan atuh menta.
Ari boga mah bapak ibu teh naon bikin oh nya kabeneran itu dina kulkas itu sabaraha dinten teu aya nu pangnyayurkeun jeung cenah pangmasakeun we suga mereka anu di ditu mah diringkit ku jalmi teh katingali ku budak-budakna dipangnyayurkeun dituang didoakeun keluargana tanu kitu eta teh pitulung Allah bakal sumping lamun urang biasa nulung ka jalmi dua nulungan jalmi jeung sedekah sing tarik saperti ngalungkeun bola beklah semakin keras dapat kita praktekin besok ya kartos kata ayah hadis nabi nya namun ayah jami gaduh sama tangka urang terus antina teu gaduh kanggo mayar terus ku urang teh mana we bu iraha we gaduhna unggal poe eta sedekah ka jami nya lukikeun ka cik rasul lamun ku anjeun dibebaskeun maka anjeun sarua jeung sedekah jumlah nu eta dilipatkeun dibikeun ka 700 ini asa rasa tak jeruk nya kartos ayeuna mah tak kieu ieu we urang contoh cenah ulah ieu entong ieu contoh serius teh sampai ada usah hayang minum kocorkeun sakieu tinggalnya rezeki ieu milik jami ari caina mah sabotol nang ieu gelasna sageun ieu da teu pinuh sadaya lain teu hayang ngucurkeun ka dieu ngan bilih ka ditu ka dieu setiap anu ku Allah disiapkeun dina botol ieu Allah bakal masihan sesuai wadahna mun wadahna lega bakal dilegaan lamun wadahna sempit bakal disempitkeun sakitu we lamun urang butuh 100.000 da wadahna 50.000 wayahna we moal dibere 100.000 ku Allah da wadahna 50.000 maka legaan wadahna ngarah loba narima ti Allah rada ararenteng tadi teh mulih ti teh yo langsung baralanya nulungan nu dagang wicalan ieu sok tulungan da ngadoakeun ibu teh butuh balon ge beureut balon nya minimal ke usaha dating di naon di daguan ku wincuk ini dah apa alhamdulillah ya tukang balon cenah inget ka itu tadi doakeun ku itu teh jeung cenah ngaji minggu ngan beli balon minggu Setelah madu ada ayam udah akan madu setelah asuh ayam udah ada kita kasera asuh setelah beli katenana atau pun ada dagang nanti tapi intinya di sana semakin kita keras akan keras kita mendapatkan pertolongan Allah. Terakhir yang terakhir ya kata nomor 3 nomor 4 Saul Allah dalam Al-Quran atau di Al-Quran wasariu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh man lazimal istighfar barang siapa yang dia membiasakan istighfar meminta ampunan kepada Allah ja'alallahu fi kulli hajmin tarhan maka orang ini apabila ada kesulitan hidupnya akan diberikan oleh Allah kemudahan ku Allah tadi digampilkeun rupanya sedih jadi bagja non margina dia sudah biasa istighfar meminta ampun kepada Allah wa fi kulli daikin makhrajan begitu dia ada masalah yang sangat sulit ku Allah dipasihan jalan keluarna wa yakhruju atau wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib dan orang itu akan dibukakan pantau rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka kumaha lazimal istighfar biasakeun nyungkeun hampura tina dosa anu ku urang dipidamel entong diantosan bu dosa mah Pak lamun urang ngalakukeun dosa ayeuna nyawe ngarah naon ngarah aya nu taja anu tilu teh siapa orang ini akan dimudahkan oleh Allah orang ini akan diberikan rezeki oleh Allah dan orang ini akan kesedihannya diganti dengan kebahagiaan karena membiasakan istighfar kepada Allah akhir lamun aya dosa ya Allah ampun pendiri api matak Nabi Adam ngadoana kieu Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin eta teh tingkat nabi komo urang Nabi Yunus nuju dina jero patuangan ieu laut ngadoana kumaha la ilaha illa anta subhanaka inni tubtu minadz dzalimin semua pakai istighfar
kata Rasul terakhir, doa yang paling hebat adalah Anda beristighfar kepada Allah. Karena loba minta ke Allah, ari dosa teh dihampura. Mun minta hampura heula ka Allah, engke pamenta urang bakal diciptonan ku Allah. Opat apal dirnya, bereskeun salat jeung sabar, bereskeun Quran, bereskeun urang nulungan batur, bereskeun urang istighfar ka Allah. Insyaallah Pak, ieu panto-panto muka pitulung Allah. Mulih ti dieu mengaku ustad didoakeun sing sarehat panjang yuswa husnul khotimah. Murang kali na sing saroleh sing arageun milik digampilkeun rezekina ku Allah. Mangga sakitu nu tiasa kapihatur sekedah panjang teuing cekap 2 jam setengah. Pan anu teh nieu 1 jam setengah opat itu. Ya, 2 jam setengah jeung di jalan. Ibu mangga Bapak wilujeng ka Desa Lanonsari nu parantos ngayakeun acara ieu. Insyaallah kepesan di sanes waktos sareng sim kuring oge di tempat-tempat nu sanesna. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.